kamar mereka beda. Melipat lah. Pas pembukaan edar buka, ya, edar buka, edar buka di itu, cibot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin amma ba'du ayyuhal hadiruna wal hadirat ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun faqala ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال أيضا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ الآية وَقَالَ النَّبِيُّ مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَنْ صَلَّى عَلَيَّ صَلَاةً وَاحِدَةً صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ عَشْرَ صَلَوَاتٍ وَقَالَ أَيْضًا إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين كهاتور para alim, para ulama, asatid wa asatidah, para kiai, guru-guru urang sadayana nu hadir lina wengi ieu oge nu teu tiasa hadir, mudah-mudahan sehat panjang yuswa. Amin. Kalayan guru-guru urang nu sok ngawuruk ngawulang unggal dinten, unggal minggu, unggal sasi, nyaangan hate urang sadayana barokah yuswana. Amin. Amin. Barokah turunanana. Amin. Barokah rizkina. Amin. Ais pangampih papayung lembur, Bapayung Nagara, Pangersa, Bapak Kuwu, atanapi Bapak Lurah, Pangersa Ketua MUI tingkat desa, Pangersa Ketua BPD LPM, Ketua Karang Taruna, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Wakil atanapi Kepala Dusun, Bapak RW, Bapak RT, moga-moga para pengurus nu aya di ieu wengkon sadayana aya dina ridho Allah. Amin. Segenap para agnia anu ngadorong kana ieu acara, moga-moga harta anu parantos dibalanjakeun di jalan Allah, janten cukang lantaran, janten wasilah isukan kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala, disampurnakeun ku magfirah Allah Subhanahu wa taala. Tamu undangan, pangersa, Bapak calon bupati atanapi wakil, baik di kedua belah pihak manawi ayah, mudah-mudahan dalam rangka pesta demokrasi lahir dari putra daerah untuk membangun wilayah Majalengka, sinergi bersatu membangun, melangkah dalam kebersamaan, bersama-sama melangkah untuk sebuah kemaslahatan. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Teristimewa segenap para panitia penyelenggara anu parantos
ngaluangkeun waktuna supaya terselenggara ieu acara. Tidangat sasasih deui atanapi saminggon deui para panitia geus teu puguh rasa. Aya nu kurang barang dahar wae aya. Aya nu kurang nginum aya. Aya nu hese hitut-hitut acan aya. Heeh, ceuk, matak doakeun ieu panitia sing sehat. Panjang umur. Kalian ieu lantaran acara bisa kieu teh panitia mah bu ngap-ngap ieu teh kumaha hayang sukses. Betul. Mata-mata kurang doakeun ieu panitia sing panjang umur. Termasuk nu mawa cai ka hareup. Sing sarehat panjang umur. Amin. Ah, los taing batur paraeh los. Engke tinggal abah bae sorangan. Ngaturkeun nuhun ka pangeresa MC Master of Ceremony parantos paparian waktos Al Fakir Ahmad Royani Al Bantani. Sumping ka ieu wengkon Kampung Bongas. Hah? Oh, Desa Bongas. Kampungna? Oh, Desa Bongas Wetan. Ulah bari nyorongot atuh. Desa Bongas Wetan. Kampung oh, Blok Ahadnya. Iya. Jadi mah blok-blokan, heeh. RT 1, RW 2, Desa Bongas Wetan, ya, Kecamatan Sumberjaya, Kabupaten Majalengka. Alhamdulillah. Wengi ieu urang ngeresakeun hadir nyontangkeun waktos kersan ngebrehkeun mahabbah urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga bentuk pengakuan urang cinta ka Kanjeng Nabi dibuktikeun pembuktian urang cinta ka Kanjeng Nabi sebab muludan sae hariro kita muludan sae aya deui nu leuwih sae Pak Wakil. Ke mana Pak Wakil ya? Oh mohon. Kilo jeung tepang Pak Wakil. Saur Pak Haji Yoyo nembe lami di Jepang saurna. Arigato gozaimasu. Geus aing sakitu-kitu na bisa nage. Eta Jepang ce. Lamun Korea samida. Korea eta abigi samida lapar da. Candahar da. Kempel ngariung dina wengi ieu ngahaja keur ngebrehkeun mahabbah ka Kanjeng Nabi. Cinta ka Kanjeng Nabi sebuah pengakuan alus, molodan alus. Ya punten mana Pak Haji Yoyo ya? Pak Haji? Budak? Aya Pak Haji aya. Kan ulah leungit Pak Haji mah. Cicing ditinya. Lamun Pak Haji leungit aing sok hese balik. Di arek saha asa arek saha asa salaman. Aduh. Asa salaman jeung RT cek RT aing teu nyohonana. Wonten Pak Haji aya? Dia tukang jangkung aya kopian teh. Aya kopina aya. Aya sih. Rokona aya rokok. Heeh. Aing eueuh atuh. Kudu surtuh pokona lamun sonsin sama huang hiung naon lamun sonsin sama huang hiung ngahiung buru-buru longok bisa sen aya kok bisa sen aya rok tah gitu kulantaran ieu Pak Wakil acara bisa sukses ieu gara-gara si eta lamun teu dibantuan ku si eta moal ka kuping ku ibu betul aing teh nanya ka kuping teu gitu berarti kan ngadengion cek uring dia ka kuping itu itu cina berarti kan kada ingin lamun tuh kada ingin lu tinggal cita ogoh bu pak ini dong di lewung pulang gitu ntar gitu bu pak urang sadayana ngempol ngariung bahkan ieu mah dideudeulan ku Pak Wakil moga-moga bae ieu urang kabehan ka asup jalma anu diijabah doana.
Amin. Yakin ayah salah seorang nu hadir dina penting ieu jalma soleh anu doana tembus ke Allah. Teuing nu mana jalma nama kuring itu akal. Betul. Teuing nu mana jalma nama mah. Teuing nu keur heueuh teu nya teu cetok cicing heula. Teuing jalma nama nu nyengclek di panggung tukang meureun. Teuing atawa jalma nu keur ngepluk udud. Teu pantas apal urang mah. Yakin ayah jalma sol. Aya jalma soleh kan tamada di payun memeh urang langkung tebih nyarita ieu lalakon pribados tamada di payun boh bilih laku lampah bahasa pribados teu merenah ceuk ukuran kultur budaya adat urang dieu hampura pada dihampurkeun sampurna ah hatur nuhun margi panginten abdi linggih ayeuna di Ciamis di Maleber, namanya pengarasa kasepuhan Kuningaeun, margi kantos tugas di Maleber 5 tahun di Depag, abdi didinya lebakkeun Depag, pokoknya mah Pak Haji di antara kantor kelurahan lurus, ayah pabrik karet belok ke Kede enggak ayah tanjakan didinya, nah didinya Pak ayah imah kan, pindah tua warna koneng, kayak tenu batur abdi mah caket lapangan poli terangan Pak Haji kapungkur pan jajak panganten gitu lumawi linggih didinya di Ciamis tapi asli mah abdi kelahiran Serang Banten wilayah pantai Anyer wisata didinya mawi ieu bahasa asli nak bilih kaluar hapunten kasadaya nah bade ngapunten nya mohon hatur nuhun bingah amarwata suta bingah kagiri-giri tiasa tepang sarang urang bongas nusaroleh anu mulia muga-muga ya al-fakir kacandak mulia ku kamuliaan urang dieu kacandak soleh ku kasolehan urang dieu lantaran kusumpingna sasih maulid kusumpingna sasih robiul awal urang dieu ngamuliakeun ka Kanjeng Rasul dengan melaksanakan khitanan masal muga-muga eta murang kalih barudak nu dihitan nembe janten jalmi-jalmi nu saleh. Ngocor ganjaranana ka jalma-jalma anu pernah milu ilu biung ancrup sasieur sabeuneureun keur ngabiayaan acara ieu ngocor ganjaranana. Amin ya robbal alamin. Sokomo bungah teh lamun aya wakil, lamun aya calon nu geus-geus di kamari di Karawang nyawer budak. Nya. Kumaha ya calon bageur tanaon? Nanya ka urang dieu bageur tanaon ieu calon. Heeh, lamun nyawer berarti bageur. Mun teu nyawer teu boga dedengean. Bu. Pa. Ulah kagok ulah ngebrehkeun cinta ka Kanjeng Nabi. Sebab ari pengakuan mah teu pati abdol. Aya pengakuan, aya pembuktian. Kawas dina salat aya ruku aya sujud kunaon ruku sakali ari sujud dua kali kunaon tah ih ngapa nanya heula kunaon teh oh tinitu nah oh geus kieu we kunaon ruku sakali sujud dua kali sebab aya ruku mah pengakuan hamba keur ibadah ari sujud mah pembuktian hamba teh keur ibadah pakai deui ai ruku mah pengakuan urang keur ibadah, pengakuan makhluk keur ibadah ka Khalik, ari sujud mah pembuktian makhluk ibadah ka Khalik atanapi abid ka ma'bud. Saha urang ka saha ka Allah, maka ruku sakali, ngaku eta urang keur ibadah ka Allah. Sujud dua kali, tah ari bukti kudu jelas, kudu leuwih loba tibatan pengakuan kudu leuwih hebat tibatan pengakuan mantak kunaon teu cukup hiji bukti mah betul leres tah termasuk urang cinta ka Kanjeng Nabi kul ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum saha jalma anu nuturkeun Kanjeng Rasul cinta ka Kanjeng Rasul cinta ka Allah buktikeun kunaon tuturkeun Kanjeng Rasul saha jalma anu nuturkeun akhlak Kanjeng Rasul bakal dibere dua reward dua bonus dua jaminan ti Allah hiji yuhibbukumullah
dipika cinta anjeun ku Allah. Nu kadua dihampura anjeun ku Allah. Terlepas anjeun migawe dosa naon anu geus diheula asal anjeun tobat tubuh ilallah, tobat ka Allah, maka Allah moal ngalil, moal mirosea, moal ngungucik dosa anjeun dibebaskeun ku Allah asal hirup urang nuturkeun akhlak Rasul. Akhlak Rasul mapa bu dipake ku saha wae meujehna. Lamun akhlak Rasul dipake ku santri nyeni. Lamun akhlak Rasul dipake ku kiai masagi. Lamun akhlak Rasul dipake ku pejabat mantap. Lamun akhlak Rasul dipake ku petani kieu. Makana ieu ajengan ngobrol ulah ngobrol. Ih. Yo mah. Tempo ditanya ku tatangga. Naon bieu ngaji kitu we? Ya tu meureun ngajengan ieu nerangkeun naon bieu nya pokona mah kitu we. Di mana-mana ngaji mah nya biasa we, cenah kitu. Padahal mah si eta ngobrol wae. Gitu. Jadi Pak Wakil. Kumaha nyebut teh ieu? Bingung. Tasi heranna poho deui. Hah? Pak Koko. Oh. Jadi Pak Koko kieu, aya ibu-ibu mah kabagi tilu. Hiji kawas soang. Dua kawas entog. Tilu kawas meri. Anu kumaha kawas soang? Ci eta mah teu mimiti datang, celek diuk nepi ka acara mulai. Ganteng beb si eta mah ngobrol. Aya nu ngobrol aya. Hiji. Timiti datang saya Jos. Naon? Sian nyumbang sabar duit. Nyumbang aing ge sabar di bade. Atuh lumayan sakitu ge, betul. Daripada nyumbang henteu gede omong we nu aya. Aya? Aya eta masyarakat nyumbang henteu mantuan henteu. Mangloh we ka panitia. Aing mah teu cocok kitu teu cocok aing. Aya nu kitu aya. Lu teu mikiran aya. Teu mantuan aya. Kalau bang ditanya, cukupnya cek RT, bantuan air niuk mau jalan kursi, jadi cangkeng. Sasapu atau sasapu, jadi hulu. Hish, dah hari yuk, hayo. Ayah lagi itu, ayah. Bedil. Luka dua, ibu-ibu kawas entog. Kumah entog, tinggali entog. Wesh, wesh. Gandeng mahente si etete. Kan di mana celek diuk tekauk ngarendeng jeung besti si eta mah ting kecewis harewasan ya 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 bejana cenah aya cayal ka dia atuh sugane urang kabagian nu mana calon nu mana oh da kasih jam sabar saya ka dia bieu kakara terus menang snack encan cenah. Jangan aing bieu ge kaliwat wae kaliwat. Teu ngomongkeun dahareun, ibu-ibu mau ngomongkeun bae. Eta keur pangajian, ting kecuwis wae ngomongkeun batur. Naon? Jeles si Entin. Aya ceu Entin aya. Ceu Eha aya. Nunung aya Nunung. Aya. Ceu Mae sagala aya ceu Mae. Mae Munah aya. Moe maneh tawa. Naon si Entin, naon si Entin dulu, ay pamarasa ay pengajian lain deui baju nah. Oh ay pengajian anyar deui ari hutang ka aing teu dibayar aya nu boga hutang aya sing lalunas anu kasabaraha anu katilu katilu kawas meri gandeng mah henteu pak awewe teh ting kecuwis henteu ngan timiti datang nepi ka acara mulai mubalik naik saya tambah gagayem teu eureun-eureun aya nu kitu aya sapa pak Koko pilih bade ngaleut mah enggak sok sok cau aya jeruk aya Bu Haji emang enggak mangga peku mana peku peku mah enggak sok kalau ada makanan di depan di sini tidak ada. Lain pak kok tinggali
Selain itu diharap walaupun imasnya daharun maloba gitu. Mana orang teh cai we unggul. Naik ke panggung cai herang deui. Meureun banget aing kataponna juga cupang meureun. Aleh ke tukang sound system aing. La ilaha illallah. Teuing Haji Yoyo yeuh teuing kumaha teu tanggung jawab. Ke hewan, tong macam-macam Haji Yoyo haram jadah. Bo, bo, urang muludan teh kudu bunga, kudu bunga. Wa qala al imamu al yafi'i al yamani man jama'a li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa haya'a ta'aman wa akhalla makanan wa amila ihsanan sahaja jalma anu ngahaja ngumpulkeun dulurna nyadiakeun dahareun nyadiakeun tempat tuluy wa amila ihsanan tuluy nyieun kaalusan punten ari ngahitanan masal kaalusan lain ari sedekah kaalusan lain ari sasalaman dulur jeung dulur kaalusan lain kaalusan eta teh saha jalma anu ngumpulkeun ngahaja ngumpulkeun dulurna nyadiakeun tuangan, nyadiakeun tempat, tulur migawe, tuluy migawe kaalusan. Bahkan wasoro sababan likiro ati maulidi rasul, tuluy jadi sabab dibacakeun didinya maulid rasul, jalma wawuh ka kanjeng rasul, jalma nu tadina poho jadi emut deui, jadi eling deui, nu tadina melempem jadi ruhai deui. Betul? Nu tadina buram kenyai kenyai HTP gesang heuh milampah pasunatan teh gara-gara muludan ruhai deui hatena teh gara-gara ngopingkeun Maulid Rasul maka nu kitu ba'asahullahu yaumal qiyamah ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'asyiddiqin wasyuhada wasolihin wa yakulu fi jannatin na'im jalma anu jadi sebab ngumpulkeun batur ngumpulkeun baraya tatangga tuluy didinya dibacakeun ayat suci Al-Qur'an dibacakeun Maulid Rasul Maulid Nabi sedekah dipigawe kahadean dipigawe poe eta jalma kabeh emut ka Kanjeng Rasul aya tekad hasrat dina hatena hayang naon ngamimitian deui nuturkeun akhlak Rasul balik ti dieu saraang hatena eling ka Allah maka jalma nu jadi sabab ngumpulkeun urang teh isukan di poe kiamah bakal dihijikeun jeung para siddiqin para syuhada jeung para solihin bukti eta jalma ku Allah bakal diasupkeun ka surga Naim Jannatun Naim surga anu pinuh kanikmatan anu moal aya tungtung teu budak sangat lewat. Ya, kita akan kembali setelah yang lewat ini. Bo. Bo. Makana aya sabaraha alasan kunaon urang kudu muludan? Hiji keur nganyar-nganyar kacintaan urang ka Kanjeng Nabi. Dua, keur ngemutan jalma-jalma nu paroho kana nuturkeun akhlak roh. Tilu keur nyontoan ka murang kalih urang supaya murang kalih urang cinta ka Kanjeng Adibu auladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatul Qur'an. Ada tiga kewajiban kita selaku orang tua mendidik anak-anak kita supaya cinta kepada nabi dan cinta kepada keluarga nabi. Yang ketiga cinta untuk belajar Al-Qur'an. Belajar membaca Al-Quran, belajar memahami Al-Quran, dan belajar mengamalkan Al-Quran. Jadi siap orang ayeuna ngajaga generasi? Siap ngajaga generasi? Jawab, ayo. Kita siap. Ayo. Kita bersatu, ayo.
dan seirama hayo jaga generasi. Oke, hoi Allah, hayu hayu hoi ke hula ka mana? Mihulaan mihulaan wae. Kembalikanlah mereka pada akhlak Rasulullah. Kembalikanlah mereka pada akhlak Rasulullah. Hayo, kita bersatu, hayo, dan seirama, hayo. Anjay, mantap ya. Iya kompak, iya. Nah, buktikan ke orang. Lamun orang hayang naon, lamun orang cinta ke Kanjeng Nabi, jangan biarkan anak-anak kita tidak mengenal roh, tidak mengenal Rasul. Salajengna bukan hanya sebuah pengakuan, tapi butuh bukti. Mantak ayat 7 perkara anu nyababkeun malaikat Jibril hayang jadi umat manusia. Ya Aliyu, kata Rasul. Ya Aliyu. Tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adama li sab'i khisalin. Hei Ali, ayat 7 perkara anu jadi sabab malaikat Jibril hayang menjadi umat manusia. Gara-gara 7 perkara, malaikat Jibril kumerot hayang jadi umat manusia. Naon 7 teh? Hiji, as-salawatil khamsi ma'al imami. Salat 5 waktu bebarengan jeung imam. Naon cenah? Salat 5 waktu bebarengan jeung imam. Perhatikeun kalimatna. Malaikat Jibril kabitaeun ku ningali ganjaran salat 5 waktu bebarengan jeung imam. Lain hayang jadi imam, hayang salat bebarengan jeung imam. Bu. Pak. Tidak ada perjalanan terindah kecuali perjalanan ke masjid. Sakai deui. Tidak ada perjalanan terindah kecuali masjid. Why? Becus? Lamun aya why pasti aya becus. Bayangkan kapan kok geura. Kenapa? Perjalanan ke masjid itu adalah perjalanan terindah karena langkah ke masjid itu satu langkah menghapus dosa dan langkah yang lain meninggikan derajat. Lamun ibu bapak hayang bersih dosa, lengkahkeun sampean ke masjid. Lamun bapak hayang luhur pangkat, luhur derajat, luhur komara, lengkahkeun ke masjid. Banyak di antara kita pergi ke gunung dia mampu, pergi ke tempat yang jauh dia mampu, tapi kunaon ke masjid ngadak-adak setruk. Moga-moga beres mulut di caangan hatenya. Matak bejakeun ku eceuk-ceuk, bejakeun ka salaki. Pak. Dia. Naon? Ih, dia. Yo, FRB beja, naon? Cenah ge. Naon? Ceuk kiai ge. Naon? Panggoreng-gorengna lalaki saumur hirup tara asup ka masjid. Sakali asup ka masjid, panghareupna albatan imam. Pae. Siap urang ngarohaikeun hate, siap? Siap. Siap ngarohaikeun hate? Siap. Lamun ibu bapak siap ngarohaikeun hate, urang penta rahmat ka Allah. Siap. Sakumaha urang judulna muludan atuh meureun teu naon? Kirang paos lamun urang teu maca shalawat. Lamun urang teu maca shalawat. Beungpeung aya pakoko. Atuh hareng ngusup ieu. Dina kita berjanji Pak Haji Yoyo, geus gagara hulu bae di tadi la ilaha illallah. Eta jalma teu kena perasaan bae. Teu nyaho amplop leungit buah. Di tadi pamarsa gagara hulu bae. Geus kieu di tadi, geus kieu.
Dina kita berjanji sok diawas ku urang dieu lamun dina sasih Rabiul Awal landung sok dibaca qasidah naonana. Selawat qasidahna. Salatullahi malahat kawakib. Hadza hadi suro bismil habibi fa hadza syukru anta ta'ta farqani nabi allah khairu khalqi khairu khalqi jama'a lahu Salatullahi ma lahat zawaki Allahmad khairi ma barakidan najai Hatta bali surah bismil habai Bahadza syukru atabarakai saya mana para wasana nanti jalma nu maca solawat sanajan sakali ayo engke mah eucel di imah teu kudu dimusikan ulah ieu mah kami mah dimusikan sate imah ngareh resep eucel kitu. Tapi kucil Pak Koko. Ngaji zaman kiwari ya jeng ibu-ibu ya. Lamun teu rame teh kapake kumaha. Balik ke cuis eta. Nyalahkeun panitia. Gagal cenah panitia imam manggil kiai cenah. Nu kitu-kitu diondang cenah. Haras mah cenah kami iuran nyumbang. Cina. Padahal sinten merengan ukur di mana?
Tapi lamun sesuai jangka hayang main, aku bisa mana mantap cina di panitia pokoknya macam nang. Wow, mantap cina gitu. Ngerti sih ya, ih pokoknya mah rame. Itu urusan ngerti nomor 17. Gitu. Jadi lamun mau balik, ayah yang ngajak tempatnya rame, di aromongin. Sok, gerang kek, sok, terpercaya mangke balik, ngingkik di dia, ngomongkan aing ya, tak gerang sok. Panitia, kedua nak pasti ngomongkan RT. Maka iya, pak, karu iya. Di lembur, laman ayah jalma, daikan jadi RT. Kudu syukuran. Nah, selamatnya, uwe dahi pang capek nama RT. Damual nepi kaku. Pasti ke RT lah, betul. Ayah nu cilaka, panggilana kasaha. Ka RT, ayah nu rek hajat, bebeja kasaha. Innalillahi, ayah nu maut panggilana bebeja. Nukereuneuh ka saha? Nyedek kabeh ka RT. Palebah euceuh menang BLT, inget ka RT. Kadeuleuy ieu beukeut ka kieu ko aing. Atuh. Aye sagala naon nyedek ka RT, palebah menang BLT. Euy, diam-diam bae. Aye nu telat menang, teu menang tal kalewat ya, kalewat kumaha cing? RT mana RT, tong hare-hare, kuring gecan kabere. Beas mana beas, ti pamarentah beas BLT tea. Ini ya baru jengte ingat ke RT nama mata kelaman di lembur iya di mana wae ayun udah ke jadi RT kudu syukuran lehengku leheng bupati ayah bengkokan kalau mah RT bengku mewu atuh he mata segala rupa bentuk memerang kapusing karungsing panggulana ke RT rek dipusing kumaha sebab RT malamun warga butuhin wayah nge kudu hadir betul. Pokoknya mah RT jengkuwu, lamun warga butuh, wayahna kudu hadir. Atuh kakar ge RT nyisatkeun sarung. Geus keketrok. Teh RT haram jadah. Tinyo aing keur erek ungkeun-ungkeudan meureun. Bung. Nu karunya saha? Ibu RT. Cek ibu RT aing mah paila di bae. Ini mah mau disiram di bae cenah aing. Termasuk ibu kuwu, karunya nasibnya. Lantaran lamun warga butuh papa kuwu, rek wayah ngewayah naon. Warga butuh. Eta kuwu geus merosot gencalana. Kuwu. Ayo RT kan ketul kayak mau kuwu teu make adab. Wuh! Aduh! Kumaha kuwu? Alah, mah teu tulus. Nu karunya sa ibu kowo. Kumaha teh ibu? Ai mamah kumaha? Asup angin. Seri-seri, Cuk. Kulah bari ngagebukan batur atuh. Aing mana ieu mah? Sok Pak Kowo tinggalkeun geura. Iya, kalakuan awewe. Kunaon sababna awewe lamun seri bari ngagebukan batur? Kunaon? Atuh seri mah seri ba ulah mah. Kunaon sih bari sarere? Nu kadua Pak Kowo, ya, kunaon sababna awewe lamun make sifat halis bari calangan? Kunaon? Sok geurak teleukeun ibu kowo make sifat geura. Aye make pelomba mah biasa. Pakai foundation biasa. Pakai lipan merek nyebelin biasa. Dan giliran pakai sifat. Nu katilu, Pak Kowo, kunaon sebab awewe lamun selfie sok nareng deh. Kunaon. Padahal cuma mah ajrek we kieu mah. Awewe.
Tuh seseria ada ngaku. Eta ucul itu make ampar teh tiupna. Ce. Aya amparan Allah. Oh, bisi lamun eueuh diamparan tong jongjon teuing. Heuh si eta jongjon we dari yuk ayo bubar ngaji kacangna sirungan. Oh. Ayo yo. Barang hudang cara ambai we akar. Tong jongjon teuing. Oh. Lohong eta mah teu diamparan ge make calana. Teraskan, teraskan. Kuat kan ini teh? Bisa rek mulai pampers tuh. Bisa rek mulai pampers tuh. Kamari mah budak. Di itu mah di Majalengka Beli itu. Aing salagu geus cair. Iya mah kakarak salagu, kakarak pokok di mah geus cair, aing geus kakarak salagunya. Oh, iya mah kumuh nedang tak, iya mah. Oh, ini apa? Itu bukan cerit, meren ya. Bang, ada siapa kok? Cici lah, insya Allah, itu lah, jadi cici lah. Mas Tuhan, hingga kapayun. Sampir aku bapak maka dia cuma waduhi. Haturan tinggal kabayun. Ya atuh lamun pakowo tu mawa duit. Nginjom hula kapakokok. Sumawa na kapakana sapakokok. Mongkong urang penak. Atuh lamun tu mawa duit rek nauna tangka dia. Bo, ahlak Rasul nu kahiji nu mantak malaikat kabitaeun teh naon? Salat 5 waktu babarengan jeung as-shalawatil khamsi ma'al imami. Barokallah. Kaseup ibu budak teh budak. Sarang meo pokona. Ibu kuat ieu. La ilaha illallah. Oh, aini cenah ge. Nyebutkeun ente harga Ahmad Eni doakeun nu nyawer panjang umur nu henteu teu tanggung jawab mana Pak Yoyo lain ningali Pak Yoyo geus teungeunah eta geus kieu eta si eta la ilaha illallah geus Pak Haji tenang pokok nama ya teras gue terang ya teras kan nah emos gitu naon ahlak Rasul nu kudu diterapkeun dina hirup sapa poe cing rek nanya bapak cing rek nanya bapak emot keneh pak Pak nu matak malaikat Jibril ka kabitaeun anu ka hiji salat 5 waktu babarengan jeung imam emutkeun Pak perjalanan ka masjid mah salengkah ngahapus dosa salengkah meninggikan derajat hayang manggung hayang nanjung ulah muja ka gunung tapi muja mah kadat anu maha agung bari penta doa indung pun lalaki hayang nanjung hayang manggung ulah muja ka gunung tapi geura sembah dat nu maha agung bari penta doa kadap indung lain indung iya bedak bejakeun ka salaki ece pak naon ka masjid pak naha kudu ka masjid
Sebab jalma nu arindit ka masjid berarti eta jalma ngajaga lembur cicingna. Sakeu deui. Jalma lalaki anu arindit ka masjid pepela eta lalaki teh ngajaga tempat cicingna. Cek saha ajengan? Inni la ahimmu bi ahlil ardi adaban. Wa idza nadhartu ila umari buyuti wa ilal mutahabbina fiyya wa ilal mustaghfirina bil ashar sarraftu dzalika ankum. Allah ngadawuh demi keagunganku dan demi kebesaranku, kata Allah, tatkala aku akan menurunkan azab, tatkala aku akan menurunkan bencana kepada satu kaum, kepada satu kampung, maka ketika aku melihat masih ada orang yang mau memakmurkan masjid, dan ada orang-orang yang saling berkasih sayang karena Allah, dan ada orang-orang yang mau bertobat di waktu sahur, maka aku palingkan, aku belokan, maka aku belokan supaya bencana itu tidak datang kepada mereka. Lamun bapak unggal waktu sholat indit ke masjid, tuhnya diomongan bapak tuh kanannya. Lamun bapak esok unggal naon unggal poe indit ke masjid, insya Allah lengkah bapak teh sarwaje ngajaga lem, ngajaga lem. Bari naros ka urang dia aman cicing di dia. Nyaman, genah keur usaha, merenah keur ngagedekeun anak, keur nyieun anak, komo. Nah, lamun urang dieu betah caricing di dieu aman, nyaman, damai, tanya ka diri, berarti ieu teh aya anu ngajab. Tanya ka diri, urang termasuk jalma nu ngamakmurkeun masjid lain. Lamun lain, berarti bapak geus numpang hirup. Geus numpang kasaha kanu ka masjid. Petak ulah nyepirakeun aki-aki tah. Ye. Ulah nyepirakeun aki-aki, ternyata aki-aki nu sok ka masjid. Bapak-bapak lalaki nu sok ka masjid adalah benteng pertahanan lembur tina naon? Tina bebendon Allah. Ulah jong-jong sadiakeun generasi engke ngajaga lembur urang. Bisa seperti meninggal orang, iya masjid, oh nu ngesian. Anak teteh, jurungkeun ke masjid. Anak kakak, milu jeung aing hayu ke masjid, lalaki dia mah. Ih. Hayu milu jeung aing, kan dia sholat di masjid. Sholat di imah. Gitu. Lalaki dia mah hayu milu jeung aing. Eta bapak lu gitu ngarana. Pak. Pak. Nya, penyakeun ka anak. Lantaran naon? Bisi sepeninggal urang ieu lembur eueuh nu ngajaga. Eueuh nu ngajaga. Orang yang cerdas dia akan pergi ke masjid sampai tua, bukan menunggu tua baru ke masjid. Betul? Sare deui. Orang cerdas rum. Dia akan pergi ke masjid. Sampai tua. Bukan menunggu tua, baru pergi ke masjid. Setuju? Orang cerdas, dia akan beramal sampai ikhlas. Bukan menunggu ikhlas, baru beramal. Orang cerdas, dia akan berdakwah sampai alim. Bukan menunggu alim, baru berdakwah. Dakwah maka kewajiban muslimin muslim. Eh, dakwah teh ngajak, cok. Dakwah teh ngajak. Gitu. Ngajak. Oh, cok Nur ngajak ke cok Eha. Eta teh dakwah, eta teh. Nur, naon. Campur aingnya. Tagoan, urang. Pengawasan lainnya, pengawasan. Imah karjur, silih sampur, riungan tepung. Eha, yuyu, yuli. Iis, kumpul, akhirnya dibahas itu. Bagian gitu, bagian akhirnya tuh kurang bagian kumpul. Ayah kabeh, ayah kami berjanji. Apa melunasi? Utang kepada Bang Emo. Kalau tidak melunasi, kami akan ngukur kebon. Oh.
bukan riungan seperti itu. Tapi naon riungan matak ada tangkun roh. Matak muka dua, anu dipika hoyong, anu dipika bita. Malaikat Jibril nepika hayangan jadi umat manusia. Gara-gara nuka dua. Naon nuka dua teh? Wa mujalasatil ulama. Naon cina pak? Duduk bersama para ulama. Cek Imam Ghazali, tilu poe, tepedak jeung ulama, teu asate. Tilu poe, bapak, teu ngaji, hartina. Teu asate hate bapak. Saminggu, hidung hate. Teu kabeh hidung alus ieu pan. Hajar Aswad hidungnya kubatur di mwah. Dan kita memulia Hajar Aswad, berarti mulia pun ku Allah. Kalau lepas salah kita teh hidung. Hidung-hidung salah kami. Nah, itu salah kita hidung aman. Hidung-hidung yang kebuki ain. Hitam. Kulitnya hitam, tetapi pilihan saya, itulah suami saya. Entah mengapa sebabnya, warna hitam aku suka, hingga benda yang ku punya, panjang dan hitam warnanya. Sujang, sujang, kemana batasnya? Ayo ngomongin hidung, datang meong hidung. Bo, bo. Duduk bersama ulama itu akan mendatangkan empat hal. Berapa? Duduk bersama ulama itu akan mendatangkan beberapa? Empat hal. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballah wa yatadarusunahu bainahum illa nazarat alaihimus sakinah wa ghasyyatuhumur rahmah wa haqqathumul malaikah wa dzakarallahu fi man indahu. Jalma-jalma nudai kumpul jeung para ulama, para habib, para alim, dikaji ayat Allah, dibaca ayat Allah, nyaangan hate, bubar, mawa condong karena taat ka Allah, Allah bakal maparinan hiji katenangan hirup. Paham cenah apa? Bapak kahilir sagirang neangan duit hayang naon? Hayang tenang hirup, hayang jongjon. Betul? Ibu kahilir kagirang dengan balap tu nginjem Bang Emok. Kurang hiji. Itu bantuan ai kurang hiji. Hayang nan eta irung hirup, hayang jongjon. Oh menang BL tak tipe kowo sakarung ewang. Oh jongjon budak ai turun meuli beas. Betul. Jalma kabeh hayang hirup ten ngan lamun ibu bapa tatagenan kana dunia hayang muda katenangan moal kapendak. Nothing. Nang cenah? Nothing. Pokoknya mual, nol. Nonsen, nol kosong. Nol kosong. Nol besar. Jong. Kalau men bapak, tata genan, pedahnya kalau duit 1 juta, tenang budak, ayo nama hidup aing. Mual tenang, lantaran naon. Nafsu jalma, mual pinuh. Mual ngerasa pinuh. Nu mual pinuh ke nafsu. Nafsu nandean kahayang. Tanuh nandean cai hujan. Laut nandean cai walungan. Mual ngerasa pinuh. Mual ngerasa puas. Termasuk nafsu urang. Boga duit 100 ribu. Mon, boga 1 juta. Boga duit 1 juta. Mon, 10 juta. Nyapan aja gitu. Mon, aing gablek motor meren. Aing anterkeun si Pung adek ka Paud. Mual kaburangan. Dikersakeun teh kabeli motor second wae mah. Aik koloyong teh motor alus mun, itu teh motor aing. Dikersakeun teh kabeli motor nular rada alus teh naon. Balik sakola teh kahujanan, kumaha ceuk mun kana mobil. Jadi hirupna moal aya
moal manggih ketenangan sepanjang orang henteu hirup takwa ka Allah Subhanahu kama kola Salman kan tuje dekato ye jana sana pyare hota hai divana sana ab yahan se kahan jaye hum mere baahon pe gargare hum tujhe dekha to ye jana sanam. Kapan gitu gaya napa Haji? Ngerti ntar? Ke dalam sadar itu ngerti. Arek disundakan. Sundakan pada. Kama kola Salman Khan. Naga behayam terang nyerka kota ge di mana senang tujuan naga behayam senang nyerka kota ge dahayam senang pada bahasa daya ge kohon diri bakal hartos itu ayus ngahujun ngahujun cuma jawab kita yang suara gitu kita apa kok lamun terang apa apa kita yang suara gitu kita yang muncul rapat kita mau yang halus suara dia gerak lenyepan gerak lenyepan gerak tujuan KBH yang senang nyer ke kota gedah yang tenang
urang hayir kagirang beurang dijieun isuk, isuk dijieun beurang peuting dijieun, beurang dijieun batur malor imah geus indit, betul. Neangan naon? Neangan duit, hayang sen, hayang ten, hayang tenang hirup ngan ibu bapak moal ka pendak neangan katenangan. Lamun bapak ngayakinkeun bisa tenang ku dunia moal. Seperti jalma neangan karidoan manusia moal pendak pak. Urang neangan karidoan manusia moal pendak sebab jalma masuk robah-robah. Poe ieu resep, poe isu. Poe ieu mah akrab, poe isu. Poe ieu deukeut, isuk jadi musuh. Betul. Sifat manusia. Tapi lamun bapa, ibu neangan ridho na Allah, yakin bakal kapendak. Matak lamun hayang hirup senang, hirup tenang, kumaha carana? Lamun diri geus nyumpunan sadaya kewajiban. Lalala, lalala. Eh, kapan kudu make lalala? Aing mesti dicarekan ku lata mangge sakareng engke. Dicarekan ku kumar sanu engke. Op kiareng jenang himrege hese. Oh, jauh nge, jauh nge. Itu lamun diri geus nyumpunan sadaya kewajiban. Kewajiban urang aya dua, hablum minallah jeung hablum. Hablum minallah urusan ibadah nu langsung jeung Allah. Hablum minannas adalah ibadah sosial. Matak nanya kuring ka Pak Koko, rek naon tujuan? Hayang jadi naon? Hayang jadi pamimpin? Naon tujuan anak? Jawaban ternyata beliau kuring malam mengukur harta cukup menjerman. Di Pak Koko, dia. Kuring malam menghitung harta cukup. Dalam dan di gawagnya mahi. Ek nao cek aja. Dada kanannya loh. Yang dicolokkan mata dia cek aja. Kuma aja Pak Koko. Hayang ibadah. Hayang. Pek ibu. Boga ilmu. Ibadah jeung ilmu. Pentingna jabatan teh ieu Pak Koko. Lamun jabatan di bawah takwa ka Allah, ratusan manusia akan terpelihara. Jabatan dicekel ku jalma anu sieun ka Allah, sakali tanda tangan ratusan manusia terselamatkan. Sakali tanda tangan ratusan beuteung manusia sareubeuh. Nya, lamun dicekel ku pamimpin anu sieun ka Allah. Nah, iya Pak Koko, siun ka Allah. Mana buktina? Eta mah tata sipit. Bo. Bo. Lamun ibu rek neangan pamimpin, teangan anu siun. Lain mata sipit aja. Teangan anu siun. Teangan anu siun ka Allah. Lamun pamimpin siun ka Allah, eku mah ngurus rakyat. Betul? Pak? Kak Pak Koko, ayo nge. Ayo lah nopo nore balan. Pak? Bral. Angkat. Tanjerken. Mudah-mudahan. Lengkah bapak. Salah sawiosna. Lengkah nunyaangan kuburan kolot. Lain lengkah numuekan kuburan kolot. Seorang pejabat, kalau dia memegang jabatan tidak disertai dengan takut kepada Allah, maka setiap langkah hanya akan memoeki. Langkah tuh. Memareman. Langkah tuh, batuan aing. Nawan. Menggelapkan. Menggelapkan menyokot duit, seteh. Luas lah bahasa Sundanya Pak Kokonya. Ngartion iyo, urang mah jenengan aing. Urang dieu iyo nya. Oh, nya sok teh cicing di Jepang da urang dieu atuh nya. Apal keneh iyo. Lawan ngaran teh danyong, apal danyong. Gatot apal Gatot. Oh, eta sampeun udah poe di hujan teh.
Betul lagi hatup siapa? Kok oh, dipakai hidung? Tiga cakian. Kenyal gini. Kos numane hatinya. Kata budak kiwari mah, Pak. Ting apa lo ting untuk eta kana Gatot? Lantaran budak kiwari mah jajan teh, wah, jajannya cocolatos. Ditambah coki-coki. Minumnya cocacola. Oh ingat udah di geruan cerina conge-conge. Bukulu, hirup gendai itu no kalar itu, hirup gendai. Nyapa kuwu, nyin. Peangan lahan anu luas, salian tilapan. Peangan lahan anu luas, jiun didinya sarana umum, bobagna, pecelekna didinya. Oh, dampukna. Bobag di anu ngunding di kotak-kotaknya, tanah gitu. Anu di kotak-kotak teh tanah tentu orang lelumpatan lah, mun di toel benang. Oh, eta. Nya. Oh, kumaha ucap ya. So, Pak Kowo, lantaran kia Pak Kowo, anak-anak kurang ayo, nah, geus digiring karena, digiring karena naon, karena individualisme. Secara tidak langsung, humanisme nak kakikis. Di mana aja kan bijirna sok tingali kelakuan anak bapak geura. Karario kabegeh. Ongkoh tingrarium opatan limaan tapi tulah robrol. Sibuk masing. Padahal kolot ngaliwat, daek ke nanya. Urang mah baheula mun aya kolot daek nanya nya. Ka mana pangeresa? Majang mohon. Polisi di mana? Itu Wang Sulti. Bu, nujuna naon ieu nuju ngauah ieu ngausal angsul dinten kasur urang mah aya guru nanya da hayang ka alam teh ku guru baheula teh nya bu uli ti mana bogorowokan urang hayang hayang kadenge teh ku guru ayeuna mah aya guru nu ngaliwat ih anteng we kieu ditanya ke ku guru ditanya ku guru jang nuju naon oh bapak ya jang oh sekali ngomong tada oh lala wah anjing teh betul tak iya tugas orang Pak Kowo bagaimana kita mempertahankan supaya humanisme nilai kemanusiaan no ya dina anak-anak orang tidak terkikis oleh gadget teknologi. Teknologi itu penting tuh tanyakan ke ahlinya tuh. Teknologi penting itu akan mempermudah akses kita, mempermudah kebutuhan hidup kita. Tapi kalau kita terlalu condong kepada teknologi, melupakan iman dan takwa, adalah kita akan terkikis sebagai manusia sosial. Betul. Yuk, selamatkan. Maka perlu orang ngaji jeung para ulama. Perlu orang ngaji jeung para ulama. Supaya menang katenang. Supaya menang ketenangan. Kunaon urang kudu perlu ngariung jeung ulama? Ari salat wajib. Salat wajib. Berarti ngaji ilmu salat leuwih wajib. Lantaran moal sah salat papa, lamun teu dibarengan ku el. Tah. Bisi bapa salat teu make ilmu. Bisi bapak sholat semangke ilmu antara amal jeng iba antara amal jeng ilmu itu bisa dipisahkan sakitai antara amal jeng ilmu itu bisa dipisahkan jalma boga amal te ibadah sia-sia jalma ibadah temake ilmu sia-sia maka kurang penting calik jeng para ulang supaya menang ketenangan hir. Mata kirikan bu, pak, bisi ayah jalma gigirin ibu, bapak, nundutan, tong diganggu. Eh, katanya gak sebenang, katen. Hese, pak koko, ayah menang ketenangan. Mata si etama tenang, we. Tong diganggu. Antep si etama gak sebenang. Ketenangan. Apa-apa isu gudang sorangan, main kiri dia. Saking ku tenangna. Nu kadua, jalma daek ruang riung jeung ulama teh maca ngadangkeun roh. Rahmat bagosiat humur rahmah. Allah ngucurkeun rahmat ka eta jalma-jalma nu daek ngaraji
sehingga ku rahmat eta hirupna teu boga karungsing, teu boga kapusing, dibere ujian masalah lain rungsing tapi syukur ka Allah. Naha hirupna diaping di jaring ku rahmat Allah. Matak lamun ibu ayeuna ditimpa masalah musibah kalah ngahulakeun rungsing, buah-buah urang teh jauh tina rahmat Allah. Padahal masalah teh ti Allah teh keur ngadewasakeun manusia. Pepatah mengatakan masalah itu dapat mendewasakan. Matak lamun hayang teh dewasa ulah eureun nyin masalah. Pak? Pak? Penting ngaji jeung ulama. Penting. Matak sakumaha resepna bapak ngaos penting ieu jeung abdi. Sakumaha resepna ece ngaos penting ieu jeung abdi. Tetep Pak, Bu, nu kudu dituturkeun di ruang riung ku ece diikuti kajianana mah ustad setempat. Nu kedah dimuliakeun mah ustad setempat urang dieu na da abdi mah dipanggil sote. Pedah butuh, teu butuh mah aing kamari ngalewat ka dieu eueuh nu nanya. Nya kamari pan abdi ka palimanan. Itu. Oh, ngalewat ka dieu. Ja eueuh nu nanya. Naon sebenarnya dak kamari mah encan but. Can butuh coba poe tadi eta pakoko ngawe ka aing deureun-deureun. Cek aing puas jasa ieu. Ustaz ruhai, ulah poho cenah eh, abdi mah ngemutan bisi teu sumping. Kumaha cek abdi terakhir dibalas kieu? Tenang we Pak Haji, insyaallah abdi sumping. Hanya sarua butuh gitu kan. Iya tuh butuh silaturahmi urangnya. Iya tuh mau aku tuh silaturahmi. Gitu. Ayo ngaji mah ada urang dia. Osok iya. Adapun iya puting iya abis ngobrol. Padahal itu aja rek ngerti rek kentu. Pokok nama ayo bulan kini mah cair we. Pantes hujan lain. Ini yang gos hujan. Bo. Nuka sabaraha. Nuka tilu. Wahafat humu. Malaikat Allah ngutus ka malaikat keur ngadoakeun jalma-jalma anu sok ngaraji. Malaikat membentangkan sayapnya. Bayangkeun 70 ribu malaikat ngadoakeun urang, Pak, nepi ka poe kiamat. Matak sing daek ngaji. Sing daek ngaji, mana Pak Haji Koko? Pak Haji Koko. Pak Haji Yoyo. Pokona mah masjid teh kudu aya serambian. Lantaran lamun masjid teu serambian berarti alam bako. Iya. Tina panto ke pangimbaran alam ibadah, Pak Haji. Tina panto karena teras, tak ada alam bako. Jadi nggak ada kuat isa, titirinya ngobrol, bari ngomongkan, babudu. Ngobrol ke? Babudu, bab ikhlas, kumaha carana anteng, husuk dina sholat. Ih, bari ngeru bako, bari ngopi. Mual karasa, eta. Iya, coba lah mengaji karyo. Kartos, kartos tuh, tapi banyak urut tuh, kartos mantep, kok kalau mantep, baik kok orang nama, gitu, tengah rasa pan urut batu pe ya, lu kau pak, jalma daek ngaji, ruang riung jeng ulama, insya Allah, ku Allah di alam, di payungan makhluk Allah nu sejen, cukup aja Allah, hei malaikat, lu cari cing di langit ketujuh, langit ke genep, ke lima, ke opat, ke tilu, ke dua, ke hiji. Tempo tuh makhluk aigir ngaraji. Padahal mah capek si Eta. Terus di mana? Oki kuli macul di sawah, nini kuli ngore di kebun, baru dak arulin di galengan, di baledogan ku letak curumut, curumut. Macam Allah tempo tu urang bongas padahal macam apa? Eta main hirup nak nuhiji mulang ngojek, nuhiji mulang nyupiran angkot, nuhiji ngoh nutur nutur bujur mbe, nuhiji macul ngeblokkan sawah, kembali ngakarang galang batur, nuhiji ngoredahan, nuhiji tos ngaji jing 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 dagangan, nuhiji gus ngenapkahan keluarga. Tapi gening daya keneh ngaraji cek Allah tempo makhluk aing karo eta turun malaikat yang ada angin. Eta hebat nah orang daya calik jeng ulam. Jeng ulama. Paingan malaikat Jibril kurang kumaha. Malaikat Jibril mulia nah kurang kumaha mulia nah.
tapi ningali umat Kanjeng Nabi, ruang riung jeung ulama, jeung habib, jeung alim, jeung ustad, jeung kiai, dikaji ayat-ayat Allah nyaangan hatena, malaikat hayangeun jadi umat manusia. Tuh, urang kudu syukur. Kudu syukuran orang jadi umat Kanjeng Nabi. Bahkan Nabi Isa sekalipun pernah bertanya kepada Allah, wahai Allah, apa itu tuba? Iwalar ku Allah, tuba adalah pohon yang aku ciptakan dengan tanganku sendiri. Akarnya tembus ke langit dunia, daunnya tembus ke aras. Batang dan dahannya terbuat dari yakut dan permata. Daunnya terbuat dari sutra. Dan di bawah tuba ada air yang jika meminumnya, orang tidak akan pernah merasa haus selamanya. Kemudian Nabi Isa berkata, ya Allah, izinkan aku untuk meminumnya. Apa kata Allah? Tidak ada yang diizinkan meminumnya terlebih dahulu kecuali Nabi Muhammad sallallahu wasallam meminumnya terlebih dahulu. Dan tidak ada umat yang boleh meminumnya kecuali umat Nabi Muhammad meminumnya terlebih dahulu. Engkau aku angkat ke langit adalah untuk meninggikanmu. Kenapa engkau angkat aku, ya Allah? Supaya engkau mulia, kata Allah. Karena aku akan menurunkanmu di tengah umat akhir zaman nanti. Kelak engkau akan menolong mereka untuk memerangi Dajjal. Dan engkau turun ke bumi bukan sebagai nabi, tapi engkau akan menolong keajaiban. Engkau akan melihat keajaiban umat tersebut. Mereka tidak pernah bertemu dengan nabinya. Mereka tidak pernah bermimpi dengan nabinya. Tapi cinta mereka kepada nabi begitu kental. Tuh, lebih kebat tumpan saya tak. Nabi pun merasa rindu kepada umat akhir zaman. Siapa mereka? Mereka adalah yang beriman kepada Allah, iman kepada Rasulullah, cinta kepada mengamalkan sunnah Rasul, walaupun tidak pernah bertemu dalam mimpi sekalipun, tapi iman mereka tidak pernah goyah. Bu, alhamdulillah. No katilu, cek, geradakan ke sebetin. Hah? Kaopat. Hiji, sholat lima, wak. Tuh, dua, calik jeung ulam. Katilu lah, opat-opat di mana. No katilu, wa'iyadatil marid. Naon cenah? Wa'iyadatil marid. Amalan anu kudu ku urang, akhlak Rasulullah nu kudu ku urang dilarapkeun dina sapopoe nyaeta daek ngalongok tetangga nu geur. Eta teh hak muslim. Lamun aya tetangga gering dilongok berarti bapak keur ngalaksanakeun hak muslim. Pa. Lamun bapak ngalongok tetangga isuk-isuk 70.000 malaikat ngadoakeun bapak timiti isuk-isuk nepi ka sore. Lamun bapak ngalongok nu geringna sore, malaikat 70.000 malaikat ngadoakeun bapak timiti sore nepi ka isuk-isuk. Ngan lamun ibu bapak ngalongok nu gering make adab. Ulah salongok lo ngokna, kuma ada pengalongok teh. Hiji bapak begitu sumping kadinya penta doana heula ku bapak. Assalamualaikum, waalaikumsalam cing nogering. Kuma cek bapak teh? Kuma ayeuna mendingan cing nogering teh. Kuma cek bapak? Ulah wakang ngadoa aku nogering, penta heula doa cing nogering. Nah, sebab nogering jeung Allah eueuh hijam. Mustajab doana. Mantap mesti oce pernah di tetangga gerang gering dia di pentak wah indah nggak? Teh naon gerang gering dia dulu aku aing gitu. Di pentak hula doa tino gering. Doa kedua sakarak bapak nggak doakan kanu gering. Cek bapak, yo doakan orangnya sing selamat dunia akhirat. Amin. Cek sahak. Cek no gering teh nya sing selamat maneh dunia akhirat cek no gering gitu kumaha ketembal ku bapak Allahumma syfi hadal marid wa syifaan ajilan cukup sakitu nu katilu wasiat sabar cek sing sabarnya mudah-mudahan penyakit ece sing janten wasilah jadi kiparat dosa doa dosa ece dihampura sabar ece jadi pahala tah eta ngalawuh nu gering
Nu katilu, nu kasabaran kopat. Ulah barang dahar hareup penu gering. Ieu mah puguh batur keur emah. Teteh karasa naon sabenerna? Uleuh. Lajo hulu amin. Eumah. Tirah teteh ieu saminggu. Oh, eta ngobrol ngaler ngidul teteh karasa naon teteh panyakit naon? Anggur biak saranggeun. Atuh leuhung ada har anggur ge bawa manehna. Ieu mah anggur nu gering nu beakeun. Keur mah batur muriwit beuteung. Kulu angen eungap, barang ngaliuh ka meja kot anggur ledis. Setor cek nu gering lain maluk-aluk mawa ka aing sia meakeun nu aing harang jadah. Temenang eta urang ce, temenang barang dahar tinu gering. Atuh. Nu kadua. Atuh adat anjeun mah lapar ieu ceuk. Jelema teu fokus eta hiji kurang dahareun. Heeh, dua kurang nginum. Tilu atuh telat ngopi. Itu mempengaruhi pang karena kandungan kafein itu mampu menstabilkan kontraksi otak. Mata kurang jelema kuat begadang. Aya kafein. Ya ngaji pakai kopi ruhai. Kopi mah atuh rukrep. Atuh aing rek panginas kumaha teh teh heran. Alah, tira kadar teh heran. Leuh kopi mah aya kafein, aya vitamin naon kok ieu? Vitamin sod. Kada urang deui dahareun nya, geus inum we lah. Nggak rasakan, nggak urasaan. Alhamdulillah. Jadi lamun euceuk bapak ngalomo, ulah barang tuang payuneun. Nu gering, imah Pak Koko, kot nu hajat, jadi urang ngalomo, kedulurkan rumah sakit, bari nimbel urang. Kot dahar, harapun nu gering, teu meunang eta teh Pak Bu, milaraan. Milaraan, nu terakhir, ulah lila teu. Ulah lila teu. Eta ada anu salajeng nanya eta nu matak malaikat Jibril kabitaun hayang jadi umat manusia adalah watasyi'il janazah nganterkeun janazah pak osok ngalayan osok bo osok ngalayan lamun ibu bapak ngalayan tatangga anu mauteun hiji ulah ngomongkeun dunia. Dua, ulah kacara katakan bari seuri. Ini tuh mau ter. Bapak ngobrol di dieu. Ayo begitu. Ayo begitu. Bedil. Nyesek-nyesek alam dunia. Ini tuh kul caruri. Kuno di dieu seseurian. Pan teu boga iman eta nu kitu. Alangkah kerasnya hatimu sampai engkau berani tertawa di atas penderitaan orang lain. Kau menari-nari di atas jalan modern. Atuh, patut nak engkek-engkek dan sedih kuno apa dia aku salah katakan seserian. Semoga ahlak. Kau mencek Haji Mayuman, situ di Adana begitu orang. Bo, lamun aya jalma ngalayat kanu teu anu kanu naon jalma ngalayas ya jarang tulis itu barona aing diuk mah diuk diuk geuna asa aing ngaya ngahoria tukang youtuber eta heeh sok teh aing mah tuh setan nangtung geura heeh eta tukang ngarasa banget aing teh eta teangan geura itu ieu ngaran Ahmad Riani Albantani pasti banget aing unuk karasep eueuh. Itu metod nyengir gitu. Iya unggul tak iya mah aing itu pokoknya ke Pak Haji yo yo oh, mantap jasa pokoknya Pak Haji yang gosok apa belum bisa mah lamun orang dia ngalayan kata tangga no naon no mau kan hiji ulah ngomong ke dunia no kedua ulah secara katakan seseri
keserian. Matak teas hati kaya tak kurang. Ngelengitkan naun. Ngelengitkan fadilah. Ngelengitkan hikmah. Keserian di rumah mati. Iya bapak-bapak. Ngeduk kuburan dari keserian. La ilaha illallah. Betapa kerasnya hatimu. Berarti tuas hati orang pak. Lain tuas lagi. Paeh. Hati teh. Saking naun nak. Saking paeh nak. Eta di luhurin kuburan. Cacakir ngeduk keluang naun. Liang lahat kadat bari ngobrol seserian. Ngobrol wae teu meunang komo seserian. Ngobrol kan dunia di dinya. Teu meunang. Atawa bapak bari seserian. Seuri dia engke isukan dia mewek sia isukan. Tong. Lain bedeung kitu mah di kulub. Sajal manu ngalayan karu mauten nepi ka nyolatan menang sakirot nepi ka kuburan nganterkeun ka kuburan 2 kirot ukuran sakirot sagede gunung Uhud nu geus jarah ka tanah suci terang jika kumaha eta gunung Uhud anu teu acan jarah mudah-mudahan aya nasib jeung nison Allah ngabarangkatkeun ka ditu kumaha wae carana eta mah teuing kabawa kalakai beureum bari teu. Teuing nyangkol beureum kabawa blok kapal. Bapa mah bapa, cing nepi ka ditu. Nya. Lamun ibu bapa mengiringi jenazah, adabna tungkulkeun mastaka, ucapkeun kalimat thayyibah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nu katilu hadirkeun dina hate kumaha lamun jasad urang anu dianturkeun hadirkeun ku urang kumaha lamun jasad urang anu dianturkeun mangkaning urang bebolokot ku dosa urang mah ulah komo ka pamajikan ka tatangga ge urang boga dosa ulah komo ka tatangga ka pamajikan ge urang gede dosa ulah komo ka batur ka indung urang mah gede dosa hadirkeun hate imak ku tuas-tuas na hate boroka batur ka indung molotot ulah komo ka batur pamajikan kot di cabok ka DRT cek RT aing mah tisapilu pilu kuatin ka DRW ulah aing mah aing atuh cek RT teh wah aing unggal aing mah tengah teh cek RT wah aing pasti nyalahkeun aing pulang sih kali-kali atuh ka DRW teh ka lurah teh naon mah kitu oh ka kumu kitu. Ih mau ngomong nupasnya sih, itu nupasnya ayo salah ketungan. Hantemnya kada RT, ayo melu nyengcrek gitu. Iya, kurang ini jenajah, kurang ini jenajah. Kunan uce bari susuria, jenalah secara katakan. Batur malah, ilah, ilah Allah. Bucuk kumah, kalah dapat TikTok. Tercelak bu gitu kan. Lamun ibu teu bisa ceurik, sing bisa api-api ceurik. Keur naon? Keur ngadatangkeun nasehat. Eueun teh pang bener-bener nasehat maot. Hirup mah sakumaha urang beunghar ge heureuy Pak Koko. Heureuy hirup mah sakumaha beungharna ge. Oh, Pak Koko. Mobilna ngaluya. Pak Koko, imahna megah. Majikan kerenuh di balik. Atuh. Heureuy eta mah heureuy hirup ka BG. Anu serius mah hiji maot. Tara heureuy maot mah. Tara heureuy maot mah emang aya jalma balik teh di kuburan aya. Punten abi mah heureuy. Aya jalma ujug-ujug datang ka imah. Terus maot tah heureuy abi mah. Aya Allah. Oh, ada serius tuh. Matak sing hayu sing areling gerak. Lantaran kurang teapal, Pak, Bu. Hirup teu nyaopaeh di mangsa. Betul. Teuing keur eling, teuing keur maksiat hirup. Teuing keur urang teh teuing urang keur bener, teuing keur salah. Teuing keur ngaji Yasin, bapak mau teuing keur gapleh. Betul? Nya, paling gapleh mah, Pak, Pak Kowo.
Oh, urusan mitoh, urusan minantu. Sana jangan mitoh, anu mitin balak kenang. Oh, mitin minantu. Ida, mohon. Siap lain kita nih. Mohon. Kan. Oh, mas mitoh, melotot. Kiyo. Siap, kabina-bina. Awas, aing. Cik mitoh. Atau aing pahing sama anak aing yatim, tolong. Oh, mas cik mitoh. Cik minantu, nak. Oh, urusan. Pokoknya sama mohon. Berjun hese, kita bikin balak kenang. Sakitu hem. Padahal hampang eta kartu gaple hampang tapi ku bulat rek mecel mon duh eta mitu hakot ngak ngak teman mata ku naon anu sok gaple mah porondok umur da eta silih laknat atuh bejil ti kulon modar cek beh kaler gitu. Bejil tewetan. Modar cek beh naon. Beh kidul. Ih, sini laknat. Pernah itu Pak Uwono pojal mah keronda. Iya. Gaples sini doakan. Begitu muncul malah kena kemacet. Gigit nuh. Aduh pernah. Tidak akan soal yang kena haji. Ayo Allah. Doa akan setan yang benghar. Ayo Allah. Allah. Apa itu? Pah. Beda jeung ustaz, beda lamun haji yoyo gak pernah kumaha begitu muncul pala kerap rukun iman. Haji yoyo dah. Aya deui tapian sunan nempak Pak Haji sapa deui? Hah? Bae ada ieu teh nyawer jadi teu inget. Atuh lamun nyawer mah inget Pak Sofyan. Heeh, atuh salah satu nyawer. Gitu. Begitu muncul balak lima, gue macam Haji Sofyan, rukun iman, tak, nya, rukun Islam pokoknya, poho, poho, sepoho, urusan lagi tuh, masih ada poho, aing bisa poho, gitu, begitu muncul balak opata, gini, rukun naon, rukun wal, bang, sifat nab, sifat wajib Rasul. Masya Allah. Kita apa kurang? Kurang. Yuk. Sadaya. So. Batuk hiji batuk kabeh kumaha sih? Batuk. Minum koramil. Yes. Jadi lamun orang nganterkeun jenazah, cokot hikmahna, naon nasehatna? Nasihatna adalah tusaha-tusaha. Waktu nak maut mah. Allah nenden rasa dina awak urang keur jadi saksi isukan. Al yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksin. Allah nyimpen rasa, nyimpen anggota dina diri urang, nyimpen anggota badan dina diri urang bakal jadi saksi suka. Dina poe mulut dikunci bakal ngomong talengan urang. Ngomong suku urang. Kumaha cek dengan urang? Heeh, aing eta nu mocel kecengek centin. Ucu beunghar henteu maling cengek di masigi. Mencret heeh ucu saminggu. Kecager cager. Tah, kumaha cek suku? Heeh, aing mau nganter nage. Oh, kumaha cek mata aing nu pelang-pelong nage. Ya. Cek mata ojo kumaha heeh rumah sa aing cenah cek leungeun ojo. Rumah sa cenah leungeun sok kudak kodok kana pesak salaki. Oh, oh. Eta bakal nyaksikeun mata hayu sing naon sing waspada. Betul. Naon sababna gerak lenyepan sakabeh nu aya dina awak urang kabeh bakal nyaksian payuneun Allah Subhanahu. Rarangkeun badan sampurna anu aya dina awak urang Pak Haji Sofyan. Aya mata jeung awasna, aya irung jeung ambekna, aya celik jeung dangguna. Aya baham jeung ocap. Handap na jeung ocap na.
sakabeh rasa bakal nyaksian paingun Allah. Lamun alus kapak kasebut alus, lamun goreng kasebut goreng, lamun alus kabawa maot, lamun goreng oge kabawa maot. Lian ti kitu eueuh nu nulungan pak kecuali amal urang sorang. Aya opat amal numutkeun kitab durotu nasihin atawa tanbihul dhafilin. Lamun jeuk kita durotu nasihin mah nyaeta dawam salat, nu kadua dawam sedekah, nu katilu dawam maca Quran, nu kaopat dawam maca tasbih. Hiji dawam salat, sing daek salat, dua dawam sedekah. Lamun gede milik, lamun boga milik sing inget ka dulur, ieu mah boro-boro oh ka dulur keur boga milik teh. Boro-boro ka dulur ka indung teu inget. Padahal indung ngabiayaan anak teu itung-itungan. Indung nyakolakeun anak teu pernah ngeluh, najan beah pakaya leungit kongkorong teu pernah ngeluh demi anak, tapi anak ngabiayaan indung sieun miskin. Indung ngurus anak 5 genep 7 KBG ka urus pak, tapi anak ngurus indung hiji waktu ka urus. Anak tidak kadar ngurus bapak hiji, kadang-kadang teu ka urus. Bapakna nepi ka ruksak awakna, lain hiji dua panyakit anu adek anu nempel dina awak bapakna teh, nepi ka dianterkeun maotna gara-gara ngagedekeun anak. Bapak boga jabatan, bapak boga titel, bapak boga komara, bapak boga kamuliaan, eta teh pak lamun kudu dibijakeun melain nu bapak, nu indung bapak. Sirik ngalamun gaji bapak dibikeun ka indung kabeh ge pantes. Imalain pan indung mah sesa pamajikan. Kepamaja atas indung rek minjem duit ke macik salaki ece kebeja lah kasih neng nah banyak kolakin neng ece mah panggil jeng salaki bes gagah, besak, bes pinter, bes bisa usaha indung nama ngurus salaki ece bodoh kato toloyo, lehoan, cacingan mata kelamun ece karunya ka salaki tong dijauhkan pina indung na. Lamun eucenya ah terus jadi salaki tong dijauhkeun jeung indungna. Dorong ku ibu, Pak, longok si emak jeung. Urang mangeunah dahar di dieu jeung anak. Si emak mah meureun hayangeun dahar jeung incu. Jung teang teu lah ka dieu. Ieu kot indung ulin ka imah anak hayang betah tilu poe ge maksakeun bari gegeroh nyeri cangkeng oge. Maksakeun bari sasapu padahal nyeri tuur. Aye jajan pangajian mah aing mah lain teh hayang pangajian ieu nyeri tuur. Mata aing mah lamun pangajian teh nyang hunjar. Ulah ditelepkeun, ulah ditelepkeun tuh urna. Tapi demi incu eta demi incu daek nyiseuhan di imah anak padahal indung baheula nu ngurus anak. Betul. Udah ieu mah anak beunghar indung jadi babu. Kolot beunghar anak jadi raja, jadi ratu. Kitu tah lamun teu make akhlak Rasul. Jangan sampai kita berbuat hal tercela, melupakan jasa orang tua sampai kita tidak mengingat akan pengorbanan orang tua. Ketika bapak merasakan rindu yang tidak berujung ingin bertemu dengan orang tua karena sudah mendahului kita masuk ke liang kubur, hanyalah sebuah kerinduan yang menyiksa jiwa ingin bertemu dengan orang tua. Kama kala dis al husna ibu dan tak mencurahkan
Seorang anak yang meninggalkan dari perbuatan mendoakan orang tuanya, maka dia akan menemukan kehidupannya fakir. Ulah nyerahkan batu lamun hirup fakir teh Pak. Lantaran orang jarang ngadongakeun kolot. Bisa kieu karena kolot. Dihargaan ku batur karena kolot. Betul. Kartos manawi. Moga-moga selamat dunia. Hayang selamat, Bu. Lamun hoyong selamat, hirup urang kudu ngawaktu, kudu mejehna, kudu nyeni, kudu masagi. Kumaha nu masagi teh, Pak? Waktuna gawe. Gawe. Tong kaleken. Waktuna gawe. Gawe. Waktuna salat? Salat. Waktuna ngaji? Ngaji. Waktuna dahar? Dahar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.